sebagai penunjuk Islam kepada seluruh manusia, berenang dari manusia dan usai nanti surga, supaya manusia bisa melindungi nasibnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita mengerti kadudu jenang kepada Allah, Allah melalui surga petunjuknya Al-Quran sekaligus jeng jadi anjay peran karena petunjuknya utusna baginda Rasulullah Muhammad SAW. Sehingga anugerah tersebut alhamdulillah mungkin kau yang sadayana sok sanawas utama perayaan Allah Muhammad dan waktu sendiri tidak panjang. Nah, tapi alhamdulillah Allah barutos kekalungan dan Allah barutos berjanji bahwa Al-Quran dimusul ke alamnya sebagai petunjuk pikir manusia. Allah menjamin masyarakatnya eta Al-Quran buktina eta Al-Quran dugi kaurang sadayana sok sanaos kurang terpernah pernah terpaksa pernah sarung sarung para sahabat apa dengan melalui tahapan-tahapan zaman kata nabi waktu rupa Allah ditakdirkan. Alhamdulillah Al-Quran ini kau orang sadaya. Alhamdulillah bahasa itu baik nanti nanti saat periodi orang sadaya dipahami oleh ketahui sejarah kronologis global secara dari sekadar Allah mengusul dan Al-Quran. Hadirin yang waktu iman rahimahullah, kalamullah secara bos agung kabagi dua. Kalamullah teh kalamullah teh kabagi dua. Di mana hadihi ali hadihi tuduh kana mana deket ieu
bahwa Al-Qur'an itu adalah kalamullah. Bukti nama tulisan Al-Qur'an dan bentuk Al-Qur'an benar eta mah hadis. Anyar eta mah menangian jelema benar tulisan jeung buku nama. Ngan eusi tulisan nuduhkeun yen eusi tulisan itu adalah kalamullah. Sehingga Allah memperkuat dina eta ayat la roiba fi bahwa Al-Qur'an anu ieu anu nuduhkeun kana kalamullah la roiba fi teu aya karaguan saeutik oge. Urang aya ragu we tong kabeh sahurup we kana Qur'an ragu itu geus murtad. Urang geus kufur. Wajib syahadat deui. Lamun geus syahadatna deui aya. Lamun can mah wajib syahadat we. Subhanallah. Jadi ari aya deui mah geus. Betulnya, lamun timbul karaguan, maka hadirin diwatu liman rahimakumullah, kalau urang sadayana menyikapi Al-Qur'an, menyikapi Al-Qur'an kedah siap otomatis. Ya, kedah siap naon cenah? Otomatis. Siap samina wa ato nah. Asal yakin eta Al-Qur'an rek ngarti, rek teu ngarti, rek geus bisa, rek teu bisa. Rek paham, rek teu paham, rek geus ngamalkeun, rek can ngamalkeun. Lamun eta Al-Qur'an siap we nampi. Siap nampi. La roiba fi. Kalayan teu aya karaguan sakedik oge. Siap. Temenang, temenang, temenang. Samina wa pikir-pikir. Siap abdi kuping tapi kewe pada nyemutan tak ulah lamun geus yakin Al-Qur'an eta teh terkecuali itu bukan Al-Qur'an silakan samina wa pikir-pikir dulu mang Al-Qur'an mah omat titik rek geus ngarti rek can ngarti rek geus bisa ngamalkeun rek can bisa ngamalkeun rek hese rek babari eta Al-Qur'an mah samina we wa atona nampi. Itu keur ngabuktikeun la roiba fi. Hadirin ihwatul iman rahimakumullah. Cara Allah ngalungsurkeun Al-Qur'an, cara Allah ngalungsurkeun sebagian kalamullahna nu buktina nyaeta kitab Al-Qur'an anu dilungsurkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta ku Allah dilungsurkeun dina sasi Ramadan dina wengian Lailatul Qadar. Duka Ramadan taun sabaraha, duka Lailatul Qadar malam sabaraha. Ulama pada ikhtilaf. Nganu penting urang wajib percaya jeung yakinkeun informasi ti Gusti Allah bahwa Al-Qur'an dilungsurkeun ku Allah dina wengian Ramadan tegesna bertepatanana dina wengian Lailatul Qadar. Adapun malam nu mana wae secara keilmuan baik ti Rasul oge ti para sahabat maka mung ikhtilaf ulama ti 17 kali itu aya nu 17 Ramadan, aya nu 18 Ramadan, aya anu 21 Ramadan, aya anu 23 Ramadan, aya anu 25 Ramadan, aya anu 27 Ramadan. Cara Allah ngalungsurkeun dina kalamullah di suruhil qadim sebagian kalamullah Al-Qur'an itu. Karena bagi sadayana kurang dipasihan informasi ku Allah Subhanahu wa taala, lamun mah kalamullah rek ditulis kabeh. Al-Qur'an cai lautan rek dijadikeun mangsina bahkan dilipetkeun deui ditambahan tujuh lipat lautan tatangkala nu aya di alam dunya rek dijieun kalamna maka kalah beak cai lautan nu tujuh tikeleun cai lautan
jeung tatangkalan aya tinimang seepna kalamu. Wow. Jadi Al-Qur'an itu adalah sebagian kalamu loh. Keur ngatur hirup manusia, keur nganterkeun hirup manusia nu tadina di surga Allah deureujeung nyaan karena di kalam dunyakeun manusia diuji jeung dicoba karena Allah boga musuh. Atana pi Allah nyieun musuh manusia setan iblis buktina. Maka teknis jeung cara bukti kadeudeuh jeung kanya Allah Subhanahu wa taala ketika orang secara kasar diusir ke alam dunya maka dipandu Allah ngalungsurkeun Rasul. Oke, Allah ngalungsurkeun Al-Qur'an. Keur naon? Keur ngabimbing jelema supaya jelema nu tadina keur nikmat di surga tiasa uwi deui ka surga. Jika Allah Subhanahu wa taala dilungsurkeun eta kalamullah secara langsung nya eta ka langit dunya. Di mana? Dina dina sapali sejarah kayatna nyaeta dina langit kaopat. Dina langit kaopat itu aya daftar Al-Qur'an, aya daftar takdir, aya daftar amal. Daftar amal di mana? Daftar amal nu sataun sok disetapkeun diangkat ku Allah, disimpenna di dieu. Dina catatan pembukuan Allah Subhanahu wa taala dina papan anu terjaga. Dokumentasi Allah di dieu. Secara keseluruhan dokumen Allah sadayana aya di dieu. Di suluhil qodim. Baik anu nyangkut jeung makhluk atanapi anu nyangkut jeung luar makhluk. Anu nyangkut alam dunya, anu nyangkut alam malaikat, anu nyangkut alam Allah. Alam makhluk, alam malakut, alam lahut. Gitu. Sadayana di dieu. Di dieu ku Allah dilungsurkeun Al-Qur'an secara menyeluruh. Dina wengian Lailatul Qadar bertepatan dina bulan Ramadan. Naon anu tujuanana? Nu tujuanana geus jelas. Udal linnas kaiji. Nuduhkeun ka jelema. Sabab jelema lamun teu dituduhkeun bakal sasar. Antep wae sina sasar, pan jelema boga kahayang. Da ku Allah dibere akal anu sehat sehingga boga kahayang. Naon kahayangna? Salamet hayang balik deui ka surga. Ku sabab jelema dilahirkeun ka dunya la tak lamun nasaha teu apa naon-naon. Maka Allah mandu. Al-Qur'an hudal linnas sebagai petunjuk ka manusia. Hudal linnas. Kadua bapai nabi minal huda, huda alokan sakadar nuduhkeun hungkul. Bisi mah kana petunjukna teu ngarti. Bapai nabi minal huda, termasuk Al-Qur'an sendiri ngajelaskeun tentang petunjuk-petunjuk secara rinci. Sama orang tengerti karena kode Allah, karena kode petunjuk. Dijelaskan deh ku Al-Qur'an teh. Naon kode na dina Al-Qur'an ayat kutiba. Naon kode na dina Al-Qur'an ayat kalimah. Ya ayuhan ladina amanu, ya ayuhan nasu. Itu kode-kode dina Al-Qur'an dijelaskan ku Allah dina Al-Qur'an. Di si manusia cengerti wae karena petunjuk secara langsung. Al-Qur'an itu mempunyai fungsi ke manusia itu ke misahkeun. Jadi ku Al-Qur'an mah bisa jelas. Bisa pisah ku Al-Qur'an mah mana bener, mana salah. Mana pinarakaeun, mana pisurgaeun. Mana petunjuk ka surga, mana petunjuk ka neraka. Ku diaplikasikeun petunjuk Allah bakal jadi garis demarkasi antara hak jeung batil. Lamun Al-Qur'an teu difungsikeun sebagai petunjuk mah moal karasa jeung katempo, mana garis demarkasina?
antara mukmin jeung kafir panehna mah ngegebleg atuh. Antara mukmin jeung musyrik. Nya, antara muslim jeung kufur. Ngegebleg panehna mah hese. Naon sababna ngegebleg? Al-Qur'an teh dipungsikeun. Lamun Al-Qur'an dipungsikeun mah insyaallah bakal jadi furqan, garis pemisah. Oh, ieu mukmin, ieu musyrik. Oh, ieu musyrik. Oh, ieu kufur. Jelas. Bakal ketempo kurang. Nah, itu apa yang tadi? Hadirin ewatul iman rahimakumullah. Al-Quran setelah berada di langit dunia, maka Allah nugaskeun ka malaikat Jibril supaya eta Al-Quran dicicil diluksurkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad supaya make munadziman, make management malaikat Jibril berlaku di dunia, management Al-Qur'an. Sabab Al-Qur'an diluksurkeun ku malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi itu adalah munadziman. Minisman, pakai minisman Allah. Maka minisman Allah Subhanahu Wa Taala atau sunatilah, ketika Al-Quran diluncurkan ke Kanjeng Nabi dina durasi waktu kirang langkung 23 tahun. Langkungna hapunten, kirangna hapunten. Ngan tetepi dirinya 23 tahun. Dan itu teu pernah deui senang we cek informasi ngan percaya we sing kuring mah kurang leuwih matak aya bahasa kurang leuwih 23 tahun. Dina durasi 23 tahun eta kabagi dua periode ngaaplikasikeun Al-Qur'an. Memperjuangkan Al-Qur'an supaya nepi ka booming di alam dunia sehingga alhamdulillah dugi ka urang sadaya masyaallah. Perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad beserta para sahabat begitu gigih, kuat, tangguh. Ya. Sehingga di Mekah kira langkung 13 tahun. 13 tahun Kanjeng Nabi jeung para sahabat nyebarkeun Al-Qur'an, macakeun jeung nganepikeun Al-Qur'an supaya bangsa siap dituduhkeun ku Al-Qur'an. Oge siap nuturkeun. Karena petunjukna. Dikawin di Mekah, Rasul ngalaksanakeun dakwah siriyah. Dakwahna sembunyi-sembunyi. Naha dakwah teh bersesembunyian, bersusulumbutan. Maklum, di Mekah teh penguasa Mekah teh lain batur, dulur keneh, paman sorangan. Ya. Perasaan mah anger we sieun kasinggung jeung kumaha hareup tepikeun parentah Allah. Nya Rasul secara inisiatif kemanusiaan Rasul ngalaksanakeun dakwahna teh susulumputan we heula. Kasaha kanu pangdeukeutna we heula. Pangdeukeutna di mana? Pan urang apal Rasul itu terkenal sebagai saudagar kota Mekah, kota Arab. Sehingga mampu menguasai kekayaan 3/4 kekayaan Arab dikuasai oleh Rasulullah beserta istrinya adalah Siti Khadijah. Secara otomatis Rasul mempunyai teman yang sangat banyak dan yang dekat dengan Rasul. Maka pertama dakwah dilakukan itu adalah kepada teman-teman terdekatnya dengan cara sembunyi-sembunyi. Rasul teh tukang sihir, kade bisi ka bawa ku Rasul sabab
lamun geus kabawa Rasul mah jelema teh sagala siap berkorban siga jiga nu disihir padahal tapak iman lain sih. Dakwah Syria kulantaran dakwah Syria oke anger kenen kapani ketempo wae daloban naon duanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditegur ku Allah subhanahu wa taala melalui dakwah kana wa anggir asyiratal aqwami naon sababnya Kanjeng Nabi dipasihan peringatan ku Allah kedah masihan peringatan ka keluarga anjeun anu sabab pertama nu dilakukeun dakwah ku Rasul teu ka keluarga nu teu deukeut nu teu kecuali keluarga nu deukeut ade antep we anu caket we dina syariat Rasul di bisnis gitu sehingga ku Allah ditegur ya Muhammad bere peringatan ku anjeun keluarga anjeun al-aqrabin gitu. Keluarga deukeut nyari hiji waktos kangge kami nempelkeun di sabaraha bani keturunan-keturunan Rasulullah diundang ku kangjeng Nabi Muhammad di hiji tempat. Oke, sancana Rasul nanyakeun lain kira-kira lamun kaula rek ngabejakeun aya berita anu anyar anu aneh ka aranjeun bakal percaya moa. Wah percaya tuh Muhammad kebaik cenah lamun percaya mah sok atuh kaula rek ulem diulem Bani Muthalib, Bani Hasyim, Bani Adi, Bani ulem bae ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakikatna berdasarkeun perintah Allah sabada diulem sadayana aya naon cenah Muhammad ya. Kumaha teh ye kuring rek ngabejakeun berita ka rajin kabeh nu anyar. Percaya cenah maraneh kabeh, percaya Muhammad al-Amin. Mun nyebutkeun moal mah bener kabeh rata. Percaya kakang. Tapi begitu Kanjeng Nabi nyarios ini rasulu ilaikum jamina. Ya, sanya nama kuring teh utusan Allah nu diutus ku Allah keur areung saraya. Cek panjaranna ning. Jelema kabagi sabaraha kelompok. Aya anu samina sesuai jeung opina Muhammad al-Amin aya anu heula cenah Muhammad teh nya eta eueuh deui berita teh Muhammad naon cenah berita kitu sugan teh rek berita naon haras al-Amin heula cenah Muhammad mah cenah teh anu paling wanter ngangkat tangan jeung unjuk gigi pada waktu itu adalah Abu Jahal. Abu Jahal can berkutik dina hate we jeung kitu tah Abu Jahal.
Katempo jeung kasaksian ku sararea merengkel na Abdul Hamta ketika nyarita Muhammad Rosak. Mata senyum sejen jempling awan awan ini. Termasuk Abu Jahal. Kada sieun heuna tu sarua merengkel. Bari hate mangaku. Keulaan kudu iman ka Muhammad. Kitu we. Gengs. Dari mulai dakwah jariah itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sering mendapatkan cacian jemaatnya di penguasa Mekah pada waktu itu. Ya, sehingga di jalan ke Rasul, tanji musyriyah wa dakwah jariah, dakwah secara terang-terangan, hanya susunan kepengurusan khusus. Masih di rahasia sahari dari alam sahari dari alam itu di rahasia itu selama 13 tahun di Mekah hanya dakwah we dakwah mah di open market nyebar ke kagok atau nyumput kapangi temrak oleh kapangi nge saya nemrak ngan lantik. Sehingga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nu pertama musyawarah kegedean Mekah kumacan itu gerindra Muhammad kalau pergi gencar dia cina Muhammad teh cici tapi dia teh muncul cina itu jolio loba anu kapani sehingga segera para sahabat anu disiksa. Waduh, cina Muhammad kurang ajak padami ya tu, ajak padami weh. Diajak padami tulisan Rasul. Kieu cenah tunggu saya urang usir Muhammad. Diusir tulisan. Anger diusir. Kumaha carana nyieun rekayasa supaya Muhammad keluar di Mekah. Akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam secara manusiawi milari alternatif. Penolong dakwah, nu pertama perkiraan Kanjeng Nabi sugan we urang ka Habsyi we sanayana sugan diturunkan ku urang Habsyi nyata aya saha di Habsyi teh aya raja Najasyi urang Hindu ngan percaya jeung nguasai kana kitab Toret jeung Injil dikersakeun hijrah ka Habsyi gagal kabur. Dan kalau kayak hijrah, rame ya tuh sahabatnya. Ugu waktu intelijen di Mekah mengigel. Gagal. Di musyawarah kemudian atau ipes juga dari itu loba dulur kuring cetam di nabi teh kirang bersalah dulur mah. Ketengah bantuan. Kamani doi ku intelijen Abu Jahal. Sehingga Toib gancang di pibelaan ku Abu Jahal. Kada lain batur dulur keneh bae. Kada cenah bisi aya Muhammad datang ka dieu. Muhammad teh cenah jadi pemberontak di Mekah teh. Muhammad teh jadi pengacau. Muhammad teh mawa agama anyar. Wah, sagala rupa diopinikeun. Atuh buku ketika Kanjeng Nabi ngabring ka Toib teh lain disambut kalah di Balendang. Sabab informasi geus ka pibelaan. Akhirnya sumping ilham wahyu kakangjeng Nabi di Allah Subhanahu Wa Taala nyaeta perintah hijrah kana sini. Jadi hijrah anu diperintah Allah mah kana sini. Adapun ka Habsyi jeung ka Toib itu adalah inisiatif hasil musyawarah kakangjeng Nabi sareng para sahabat. Di Yasrib, alhamdulillah gaduh syariat nama gaduh kader 12 jami nu disarioskeun ku Allah dina surah Al-Maidah ayat 12
siap melaksanakan perintah dan tugas. Nah, akhirnya ke Mekah terus. Tahu kena sampai ke Mekah mah boga keuntungan sabaraha tah dibere. Sok baralik ayeuna mah kuasai Yasrib. Setelah ada informasi bahwa Yasrib sudah dikuasai, maka Allah meluncurkan perintah hijrah dengan teknis-teknis tersendiri. Maka dilakukanlah hijrah pada malam hari. Yang pertama, para istri yang anu rareo dungkul, anu kedua disusul, anu kasebat jarak jam. Nukat ilu terakhir Kanjeng Nabi sareng Abu Bakar As-Siddiq. Mari diantosan ku kelompokan masalah. Panjang beton. Setelah di Madinah, dongeng singkatna Rasul sumping ke Madinah. Ya, strategi yang dilaksanakan ku Rasul di Madinah adalah jahriyah tanding wa jahriyah dakwah. Kepengurusan Rasul jeung dakwah Rasul secara terang-terangan, baik mengajar sekitar masyarakat Yahudi, masyarakat Nasrani, ataupun masyarakat Majusi. Anu teu siap Islam tapi hayang aman, baik sok nyeun perjanjian asal siap we bayar denda, bayar pajak, dijamin aman. Sarua jeung kaumat Islam ngajamin keamanan. Ngan lamun diajak Islam mung mayar tidak mung perang gitu. Sehingga alhamdulillah terjadi piagam Madinah, kesepakatan sekeliling Madinah, meskipun encan umat Islam secara keseluruhan kurang lebih kakak 50% lah ngan dikuasai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terjadi piagam Madinah bahwa kota Yasrib kudu jadi kota Madinah kalayan dipimpin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seluruh Yahudi siap taat ka Rasul, Nasrani siap taat, anu teu siap masuk Islam. Tah dininya mah sabada Madinah Yasrib dikuasai, nembe lungsur parentah jihad di mana kita. Kamana eta jihad jeung kitana? Ka Mekah, pan musuh pertama teh Mekah. Kitu. Maka urang makung bahwa perang anu paling kasohor jeung secara global adalah tilu. Sadayana mah ratusan teteh. Termasuk aya Gojubah, aya Gojuah, aya Gojuah. Aya perang nu dipimpin ku Rasul, oge aya perang nu teu dipimpin ku Rasul. Aya oge nu terjadi perang, aya oge anu teu terjadi perang. Ngan secara global perang anu terjadi adalah satu perang Badar. Badar kubro gede-gedean eta mah. Gede-gedean perang. Kadua, perang Uhud. Anu mana dina perang Uhud aya pemanah anu teu taat karena dipandang musuh kabur, padahal lain kabur, ngabelot ka tukang ketika dipimpin ku Khalid bin Walid. Nu akhirna pemanah katiku kalah buruk kana Ghanimah dan disangka anak kabur, padahal lain kabur, ngabelot ka tukang. Nu akhirna dapat kekalahan. Maka anu terjadi tadi perang Khandaq atau perang perang gabungan penguasa Mekah menta gabungan keluar negeri keluar Mekah gabung kabeh anu kalau kurja musyrik mah keur lawan Rasul di Madinah, penguasa Madinah. Terjadi perang Mekah, maka digunakan oleh Magis leles eta Abu Jahal balik ke Mekah, Rasul uin ke Madinah, sarua lah leles Rasul kejar para sahabat. Amunisi geus hampir beak. Abu Jahal geus sarua. Abu Sofyan setelah gugur Abu Jahal dituluykeun ku Abu Sofyan sarua. Naon sababna? Sabaraha taun tah perang ieu nu tilu? Kurang leuwih 8 taun. Amunisi sarua. Rasul geus dikaseuh sagala macam sumpah.
henteu ku Muhammad Rasulullah. Sabab atas nama Rasulullah istilah damai atas jabatan Rasul mah teu aya istilah damai. Damai sote atas jabatan pribadina Muhammad. Atap ditulisna Muhammad bin Abdillah. Jeung kumaha deui si Suhel ditulis ku Muhammad Rasulullah mah naon cenah eta ari? Nulis ku Muhammad Rasulullah teu wae teu saya Muhammad Rasulullah Muhammad bin Abdillah. Oh bae atuh. Tingkeun sakeun. Satahun setengah menjelang kadua tahun berantalangga perjanjian Hudaybiyah teh lain di umat Islam tapi di kalangan Mekah sendiri. Nu akhirna ketika menta hampura ka Kanjeng Nabi teu dihampura. Geus urang berangkat ka Mekah kabeh ayeuna. Henteu rek niat perang. Urang init ka Mekah ngalaksanakeun ibadah haji. Henteu niat perang, ngan lamun itu perang mah geus siap we. Wah, mau dihampura pokona mah kuring rek ka Mekah ayeuna. Pan salah satuna, salah satu dina isi perjanjian teh ulah ka Mekah nu tiba dina salila 10 tahun. Anu ditahan di Mekah moal didikeun ka Muhammad, tapi nu ditahan di Madinah maka dia keun Muhammad. Ceuk salerak mah teu adil, tapi ceuk hakekat mah adil teh kitu. Strategi Allah. Naon strategina? Ke urang Mekah ulah balik ka Madinah. Bae sina dakwah tuluy. Dah menyimpan satu aman berlaksanakan dakwah dimanfaatkan we salila perjanjian teh dakwah digencarkan wayah di Mekah atuh anu ditahan di Madinah oh masyarakat Abu Sofyan dibalikeun naon sababna lamun diingkeuninnya mah ngaganggu keur ngatur strategi Madinah sokeun aja ka ditukeun nu akhirna mah kan kadawahan di Mekah termasuk Khalid bin Walid sebagai pimpinan perang kan